La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Takhasanna bidil izzati wal jabarut, wa'tasamna birabbil mulki wal malakut, wa tawakkalna alal hayyil ladzi la yamut. Isrif anna hadal bala wal waba wal qahta wat ta'un wal qarana innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kantun halaman 36. Wa annahu lima yanalul adamu mukhalifun burhanu hadal kidamu. Nomor kaopat di antara reng-rengan sifat anu wajib di Allah, atawa nomor katilu di antara reng-rengan sifat salabiyah nyaeta sifat mukhalafatu lil hawadis, ngabedaanana Allah kasakabe makhluk anu anyar. Di dieu redaksina wa annahu lima yanalul adam mukhalifun, asal nama wa annahu mukhalifun lima yanalul adam. Naon ma yanalul adam? Ma yanalul adam teh eusina adalah hawadis. Ku urang mah sok disebutkeun mukhalafatu lil hawadisi. Dina ngamaknaanana teu aya sarupana supaya makna salabna aya. Mawi Allah teh aya teu aya kawitna, aya teu aya tungtungna, teu aya sarupana. Teu aya sarupana teh makna salabiyah tina mukhalafatu lil hawadis. Mukhalafatu teh ibaratun ansal bil jirmiyah wal aradiyah wal kulliyah wal juz'iyah wala wazimiha. Maksud mukhalafatul lil hawadisi adalah hiji bahasa, hiji rekenan tina nyabut bangsa jirim ti Allah, tina nyabut bangsa arod di Allah, tina nyabut bangsa kulli jeung juz'i di Allah sarta lawajimna. Naon lawajimna? Lawajim tina jirmiyah adalah tahayuz, ngahias. Allah lain jirim nya kitu deui, Allah henteu ngahias. Beda jeung urang. Urang mah dedeg pangadeg sagede kieu maka butuh lolobong kosong sasrekeun ieu awak. Naon sababna
sababna urang najirim kulantaran urang najirim maka mesti ngahiaj sesuai jeung bentuk awak gitu mata muncul hukum Archimedes di dinya bahwa setiap jirim butuh kana ngahiaj curug nu sagede kieu butuh lolowong kosong pikeun cicing ieu curug mana contohna sup kana irung tuh ngahiaj ieu teh nya ngahiaj ngan liang irung mah relatif ya liang irung mah relatif nu gede nu leutik ararasuk kan cenah liang irung teh saur pangersawah Haji Soleh mah teu beda seperti bobogaan awewe diasupan cingir anu leutik mahi gitu diasupan jari manis anu rada gede asup tuh gitu diasupan jajangkung panjang badag asup gitu diasupan curug anu rada jangkis asup diasupan jempol anu belekem asup gitu mata tong reuwas anu aing mah leutik nu aing mah badag tenang we bobogaan awewe mah elastis seperti liang irung gitu aya dokter ngumpulkeun masyarakat nu ngarumpulna teh ibu-ibu apa ibu-ibu perhatian ibu-ibu sadayana bahwa gagaduhan caroge ibu teh tingali we jempolna lamun jempol sukuna agung maka gagaduhana agung lamun jempol sukuna alit maka bobogohana alit eta ibu-ibu ting garakak manya saleseurean jok dokter muhun cenah ibu ngan peda upami nu ibu-ibu da eta mah kumaha bibirna cenah lamun bibirna alit maka gaduhana alit lamun bibirna ageng maka gaduhana ageng hihihi mi inyi eta bae tadi maknya jadi hihihi mi inyi eta ngaranna teh tahayuz gitu tahayuz budak tong sekolah ka kudu ditok takolan ku tong tolang sia tong kalah ka make maerot make maurut make maksiat segala rupa lah tenang we sabab ieu tah seperti liang irung gitu nah itu naon tahayuz lazim tina arodiyah adalah al-qiyamu bil ghair kulantaran Allah lain arod maka Allah henteu cicing dina dat anu sajen beda jeung kasep geulis jangkung penek arod eta kasep moal bisa gogorolongan sorangan eta geulis moal bisa gogorolongan sorangan kasep butuh cicing dinu kasep geulis butuh ngancik dinu geulis nah eta ngaranna arod Allah lain jirim sehingga teu ngahiaj Allah lain arod sehingga teu cicing dina dat anu sejen walazimul kulliyah Allah lain kulli naon lawazim tina kulli gede Allah tegede, Allah teleutik. Itunya. Teu kasipatan ku gede Allah mah. Nah geuning eta sok disebutkeun Allah Maha Agung, lain gede datiahna Allah tapi agung damalna Allah. Tiga urang ngadua ka luhur. Allahumma in kana rizqi fis samaa'i fa anzilhu. Aya nu protes. Kunaon cenah ngadua teh kaluhur bukan Allah di luhur? Tidak. Bukan berarti Allah di luhur ngan jihad du'e aya di luhur teu beda seperti jihad salat aya di Ka'bah. Nah, itu sok loba kana nu protes. Protes zaman ayeuna mah cenah jengan ngadua teh ulah sok gogorobokan, biasa we ngadua teh laon da Allah mah. Maha ngadangu ieu. Bener eta omongan teh tapi jawab sok atukeun bae tarik oge da Allah mah katorekan nah itu nya jadi sok loba nu protes sebenarnya jadi Allah teu gede naon sababna gede mah lazim tina kulli sementara Allah lain kulli walazimul juz'iyah as-sugru Allah oge teu leutik lantaran Allah lain juz'i sakali deui mukhalafatul hawadis teh hiji bahasa bahwa Allah lain jirim, Allah lain arod, Allah lain kulli, Allah lain juz'i sarta lain lawajimna.
Naon lawajim tina jirim ngahiyaj. Naon lawajim tina arod cicing dina nu sejen. Naon lawajim tina kuliah gede. Naon lawajim tina juz'iyah leutik. Allah nyulayaan. Teu ngahiyaj, teu cicing dinu sejen, henteu gede, henteu leutik. Dalilna upami dalil naklina laisa kamislihi syai'u wa huwas samiul basir. Punten, mikir heula saalit. Tingali ayatna laisa kamislihi. Upami dimanan ku sacerewelena laisa teu aya kamislihi eta nu saperti Allah. Lamun kapna dimanan kumatna tasbih teu aya anu saperti Allah. Berarti nu saperti Allah mah aya nu mawi ieu kap tong dimaknaan ku makna tasbih tapi ieu kap maknana ziyadah lit taukid. Nah aya kap di mana ziyadah lit taukid aya tingali dina alfiyah sabih bi kapin wa biha ta'lilul qad yu'na wa zaidan lit taukidin warad, bahwa di antara makna kap itu adalah ziyadah lit taukid. Jadi kada bisa terjebak kapna montong di mana lit tasbih tapi kapna maknaan ziyadah lit taukid sehingga ngamaknaan laisa kamisli sayun teu aya nu saperti Allah hiji perkara. Lain teu aya nu saperti Allah tapi teu aya nu saperti Allah hiji perkara oge. Dalil aklina burhanu hada al-qidam, bahwa dalil sifat mukhalafatul hawadis ceples sami persis sareng dalil sifat qidam. Kumaha? Lamun Allah sarupa jeung nu anyar tangtu Allah anyar. Lamun Allah anyar maka tangtu mika butuh kanu nganyarkeun, nu nganyarkeunana butuh kanu nganyarkeun deui. Lamun muter jadi daor, lamun tuluy jadi tasalsul. Daor jeung tasalsul mustahil, nu ngadatangkeun kana mustahil eta mustahil, maka mustahil Allah anyar sabata al matlub. Naon? Allah mukhalafatul hawadis burhanu hadal qidam, bahwa dalil sifat mukhalafatul hawadis sama persis dengan dalil sifat qidam. Allah teh aya teu aya kawitna, aya teu aya tungtungna, teu aya sarupana. 4 5 Qiyamuhu bin nafsi, nomor kalima di antara reng-rengan sifat anu wajib di Allah, atawa nomor kaopat di antara reng-rengan sifat salabiah teh nyaeta sifat qiyamuhu bin nafsi. Naon qiyamu bin nafsi? Maknana adalah adamu tiqorihi ta'ala ilal mahal wa adamu tiqorihi ta'ala ilal mukhassis. Dua mana qiyamu bin nafsi. Hiji, Allah teu butuh kana tempat gesan ngancik. Dua, Allah teu mika butuh kanu nganyarkeun. Nu mawi ngamaknana teu butuh kana tempat. Hiji, dua, teu butuh kanu ngayakeun. Dua, eta dua makna mangrupakeun makna tina qiyamuhu bin nafsi. Hijikeun, Allah teh aya teu aya kawitna, aya teu aya tungtungna, teu aya sarupana, teu butuh kana tempat jeung teu butuh kanu ngayakeun. Dua makna qiyamu bin nafsi.
Hiji ada mubtiqori ilal mahal, dua ada mubtiqori ilal mukhassis. Allah teu butuh kana tempat, Allah teu butuh kanu ngayakeun. Dalilna pangna Allah teu butuh kana tempat. Lamun Allah butuh kana tempat, tangtu Allah teh sifat. Sementara lamun Allah sifat moal bisa kasifatan ku sifat anu sajen da sifat matara kasifatan nu sok kasifatan madat. Sementara Allah geus kasifatan ku sifat wujud, ku sifat kidam, sifat bako, sifat muhalafatul lil hawadis, atus Allah lain sifat. Hiji tah. Dua, pangna Allah teu butuh kanu nganyarkeun. Lamun Allah butuh kanu nganyarkeun, tangtu Allah anyar. Lamun Allah anyar butuh kanu nganyarkeun, nu nganyarkeunana butuh kanu nganyarkeun deui. Terjadi daur jeung tasalsul anu mustahil teh. Duana kadalilan, ku dalil akli. Deui. Makna qiyamu bin nafsi teh Allah teu mika butuh kana tempat, Allah teu mika butuh kanu ngayakeun. Dalilna, lamun Allah butuh kana tempat berarti Allah teh sifat dan sok butuh kana tempat mah sifat. Sementara lamun Allah sifat, Allah moal kasifatan ku sifat anu sajen, tapi gini fakta dan realita Allah geus kasifatan ku sifat anu sajen, berarti mana kitu ge Allah lain sifat. Dua, Allah teu mika butuh kanu nganyarkeun. Lamun Allah mika butuh kanu nganyarkeun, tangtu Allah teh anyar. Lamun Allah anyar, Allah butuh kanu nganyarkeun, nu nganyarkeun butuh kanu nganyarkeun, nu nganyarkeun butuh kanu nganyarkeun, terjadi daur jeung tasalsul anu hukumna mustahil. Atuh teu tetep Allah teu butuh kana tempat jeung teu butuh kanu nganyarkeun. Disebutna istighna. Sugih Allah. Sok aya cenah jelema ge nu beunghar. Jelema mah dina beungharna ge disebutna gonil muqayyad. Ari Allah mah goni mutlak. Kumaha bedana goni muqayyad jeung goni mutlak? Goni muqayyad teu butuh kana hiji perkara tapi butuh kanu sajen. Nelayan teu butuhun lauk da loba. Tapi piraku dahar hayo we hakana lauk butuh ka petani ngayakeun beas. Petani teu butuh pare da loba. Tapi piraku barang hakan ayo we pare da bosen meureun butuh kana lauk, butuh jeung nelayan. Eta goni muqayyad. Disebut we manusia mah makhluk jon politikon, makhluk sosial, tidak bisa hidup sendiri. Allah gonina goni mutlak. Sehingga pamaparin ti Allah mah selalu sampurna. Dibere mata jeung deleuna, dibere irung jeung ambeuna, dibere letah jeung rasana, dibere kulit jeung rabana, dibere ceuli jeung dengena, dibere bobogaan lalaki jeung gacengna, dibere bobogaan awewe jeung molongona. Da percuma najan aya ari teu gaceng, da percuma najan aya ari pongpet mah sampurna pamaparin ti Allah. Beda yang pamere di jelema. Pamere ti jelema mah kadang-kadang teu sampurna, aya kurangna we gitu. Gitunya. Ngomong pamere ti jin. Oh lah ya. Aya jelema tiluan keur jalan-jalan ka gunung. Gunung tiluan. Oh. Di gunung itu tiba-tiba aya lampu. Aya lampu. Katajong eta lampu teh. Apa eta lampu? Dikosok-kosok aya mah alus. Pas dikosok-kosok teh keluar haseup keluar. Ngacang ngelek jadi ujirim. Aing adalah jin surya di laga. Geus 1000 tahun aing terpenjara tina ieu lampu. Kulantaran sia aing bisa bebas. Maka sebagai pamulang tarima aing rek nyumponan masing-masing hiji permintaan. Cok mana yang aing heula cenah. Kemudian nu hiji mah resepna teh ka ieu. Ka awewe. Jin. Bere aing awewe anu panggeulisna salam dunia. Tuluy asupkeun aing kana guha. Tong dibuka-buka 10 tahun. Beres. Porom.
Pas bunta geus aya awe geulis di hareupeunana. Selanjutnya terserah Anda. Yang anu kadua, mana yang naon? Anu kadua meresep teh mabok. Cenah jin urang mah moal mentana naon aing mah cenah mabok song digeunggeurekeun we ku batur. Aing mah menta minuman keras anu cukup 10 tahunan asupkeun aing ka jero gua tong dibuka-buka. Oh siap, beureum, brut, pas beuntak geus aya di jero gua. Bae di hareupeuna aya brandy, aya whisky, aya topi miring, aya naon deui ngaranna teh? Johnny Walker, aya Asoka, aya arak putih, wah segala rupa. Pas anu ka 3. Mana yang naon? Anu ka 3 mah resep teh udud, ngarokok. Udud. Jin, aing mah loba kahayang lah cenah aing hayang geunah udud. Aing pokona aing asupkeun kana jero gua, bekelan aing ngerokok anu sakira-kira mahi 10 tahun. Nah cetek kitu porong. Set pas buntak geus aya di jero gua, bari di hareupeuna aya kelas mil, aya sampurna mil, aya sampurna kretek, aya jarum super, aya jarum coklat, aya naon deui ngaranna teh garam filter, aya bahkan bako Haji Dodo ge aya. Segala aya. Oh, sampai ke 10 tahun. 10 tahun. Lagi 10 tahun si jin inget, waduh cenah aing boga bukaeun yeuh, boga bukaeun. Dibuka teh hiji-hiji guhana teh. Mimiti guha anu jeung awewe teh pas dibuka truk langsung suntangan ka si jin. Jin nuhun. Ngeunah aing ngeukepan awewe 10 tahun anu ngaganggu. Tah ieu hasilna ngajajar orok 5. Produksi 10 tahun yang orok 5 siki. Nuhun. Oh, siap cek si jin. Pas nu kadua pas dibukakeun eta pantog goana kasapa teh geus bayuh-yuh gelut malum nginum wae suntangan deui ka si jin. Wah jin nuhun ngeunah aing euy. Nu ngageunggeurekeun cenah aing ngeunah cenah ieu mabok terus-terusan. Pas nu katilu anu udud teh pas dibuka teh geus bekung mewakna teh. Anu sejen mah suntangan ka si jin teh ieu mah neke ka si jin teh beletak neke ka si jin sia mah teu waras teh. Batur mah ka aing suntangan nganungunkeun aya sia kalah kaneke atuh da sia mah teu waras goblok cenah mere ka aing rokona hungkul teu jeung korekna aing ngalamun 10 tahun eta deuk teu sampurna pamere teh makhluk pamere ti jin teu sampurna benten pamaparin ti Allah begitu elegan begitu sempurna segala rupina ya. Jadi Allah teh qiyamu binafsi teh hartina 2, hiji Allah teu mikabutuhkana tempat, 2 Allah teu mikabutuh kanu ngayakeun. Dalilna pangna Allah teu mikabutuhkana tempat lantaran Allah lain sifat dan sok mikabutuh kana zat mah sifat. Lamun Allah sifat maka moal kasifatan ku sifat anu sejen, tetapi fakta sudah mengatakan Allah kasifatan ku sifat nu sejen, mata kitu ge Allah lain sifat. 2 Allah teu mikabutuhkan anu ngayakeun, dalilna lamun Allah butuh kanu ngayakeun maka tangtu Allah teh anyar. Lamun Allah anyar butuh kanu nganyarkeun kadituna bakal terjadi daur jeung tasalsul anu geus tumetep kabeh oge mustahil. Tingali tah tanbihun ulima min dalika annahu mustagnin anil mahal wal muhassis wa amma sifati fa ya mustagniya anil muhassis wadawatul hawadis mubtakiro ila muhassis wa mustagniya anidat wasifatul hawadis mubtakiro ilaihima. Ditilik tina segi butuh jeung henteu nek kana zat jeung kanu ngayakeun maka perkara teh aya 4. Hiji teu butuh kana tempat, teu butuh kanu ngayakeun eusina zat Allah, tebutuh kana tempat, tebutuh kanu ngayakeun. 2 butuh kana tempat, butuh kanu ngayakeun eusina sifat Allah. Eta mah butuh kana tempat, mana tempat dat sabab sifat moal bisa cicing kecuali di dadat ngan teu butuh kanu ngayakeun. 3 butuh kanu butuh kana tempat, butuh kanu ngayakeun
eusina zat makhluk teu butuh kana tempat pikeun ngancik da lain sifat ngan butuh kanu ngayakeun da anyar. Nu kaopat butuh kana tempat butuh kanu ngayakeun eusina sifat makhluk. Jadi opatnya ada sing apa ulah apal heureuna unggul. Jadi ditilik tina butuh jeung henteu kana zat oge kanu ngayakeun perkara teh kabagi opat. Balikan deui hiji. Teu butuh kana tempat, teu butuh kanu ngayakeun eusina zat Allah, butuh kana tempat, teu butuh kanu ngayakeun eusina sifat Allah, teu butuh kana tempat, butuh kanu ngayakeun eusina zat makhluk, butuh kana tempat oge butuh kanu ngayakeun eusina sifat makhluk. Jadi opat yang apa kade? Wahdaniyat. Hati-hati kita sampai kepada mabhasu hadal fan, asrofu mabahisi hadal fan. Pembahasan wahdaniyat adalah pembahasan pangmulya-mulyana pembahasan ieu fan. Kunaon pangna ieu kitab dingaranan tauhid itu tina wahdaniyat. Sing ingat inna likulli syai'in qalbun wa qalbut tauhid al wahdaniyat. Jadi perkara teh ngabogaan hate. Setiap perkara ngabogaan hate, hate ilmu tauhid adalah sifat wahdaniyat. Mawi dina Al-Qur'an aya qalbul Qur'an. Dina Alfiyah aya qalbul Alfiyah kita bab ikhbar. Dina at-tauhid itu pun aya qalbuna, aya asrafu mabahisna. Mana adalah sifat wahdaniyat. Wayahna lamun rada lieur tapi teu kudu lieur-lieur. Lasta silanna ba'au udrikal muna pamangka datil amalu illa bisobiri. Tidak sara alfiah nu hese direken gampang malar hasil pamaksudan mual hasil ilmu angin kupinu kasobaran. Sing sobar kuota beak sabar, kesel sabar gitu. Bari udud we bari ngopi nyantai lah gitu bro. Astasilana soba. Ieu wahdaniyat mencakup kana tilu. Hiji wahdaniyat bidzat, dua wahdaniyat fisifat, tilu wahdaniyat fil af'al. Kadia wihandi. Wahdaniyat mencakup kana tilu poin. Wahdaniyat bidzat, wahdaniyat fisifat, wahdaniyat fil af'al. Nu mawi tina kamanana Allah teh aya teu aya kawitna, aya teu aya tungtungna, teu aya sarupana, teu butuh kana tempat jeung teu butuh kanu ngayakeun, teu aya bilanganana. Wahdaniyat bidat, wahdaniyat bisifat, wahdaniyat bil af'al. Kumaha wa penjelasanana? Mari kita lihat penjelasannya. Hiji, wal hasilu kasimpulanana annal wahdaniyata sa'nyana sifat wahdaniyat as-samilata li wahdaniyati dat wa wahdaniyati sifat wa wahdaniyatil af'al
anu murung kana tilu wahdaniat bidat wahdaniat fi sifat jeung wahdaniat fil af'al tunpi kumuman homsan itu nyabut awas inget salabiah kene ya salabiah anu terakhir nyabut kana kam anu 5 naon kam teh ari kam teh bilangan mangrupakeun makulat anu kacabut aya di Allah seinget makulat teh 10 johar kam kaifa aina mata wadho milku infial idopi aya 8 urang mah baheula ke kelas 3 ibtidah ngapalkeun teh johar kam kaifa aina mata wadho milku pilu infial jeung idopi baheula ngapalkeun teh sakitu eta makulat kam nyabut kana 5 kam mana nu 5 kam hiji nu kacabut wahdaniyat bidat salab kam mutasil 2 wahdaniyat bidat salab kam munfasil tina sifat 2 wahdaniyat sifat salab kam mutasil wahdaniyat sifat salab kam munfasil hiji deui nyaeta fil af'al manu kacabutna wahdaniyat fil af'al salab kam munfasil hungkul kunaon wa salab kam mutasil teh kacabut tina wahdaniyat fil af'al walaranana sabab padamelan Allah seueur jadi wahdaniyat bidat nyabut kana sabaraha kam 2 wahdaniyat sifat nyabut kana sabaraha kam 2 wahdaniyat fil af'al nyabutkan sabaraha kam hiji 2 hiji di jumlah jamnya jadi 5 wahdaniyat bidat kam mutasil wahdaniyat bidat salab kam munfasil wahdaniyat sifat salab kam mutasil wahdaniyat sifat salab kam munfasil wahdaniyat fil af'al salab kumaha wa wahdaniyat bidat salab kam mutasil hiji na zat Allah kade sing telik ieu asroful mabahis hiji na zat Allah lain meunang ngarangkepkeun tina pirang-pirang juz anu bing bilangan tingali tah curug katingali curug ieu curug sabaraha hiji tapi hiji na ieu curug mangrupakeun gabungan tina pirang-pirang juz anu bing bilangan aya kulit aya tulang aya urat aya getih aya kuku hiji nama tapi hijina meunang ngarangkepkeun tina pirang-pirang juz anu bing bilangan tah hijina Allah mah teu kitu kacabut kituna teh itu ngaranna wahdaniyat bidat salab kam mutasil hijina zat Allah lain meunang ngarangkepkeun tina pirang-pirang juz anu bing bilangan 2 wahdaniyat bidat salab kam munfasil naon eta hiji na zat Allah lain bagian tina anu loba kayak deui hiji na zat Allah lain bagian tina anu loba contoh deui kana curug ieu curug sabaraha hiji tetapi hiji na ieu curug bagian tina ramo anu 5 berarti hiji na ieu curug 1/5 ta Allah hiji na lain meunang ngarangkepkeun tina pirang-pirang juz anu bing bilangan oge hiji na lain mangrupakeun bagian tina nu loba paham wahdaniyat bidat salab kam mutasil wahdaniyat bidat salab kam munfasil paham 2 wahdaniyat sifat ieu nyabut kana 2 kam mana wahdaniyat sifat salab kam mutasil naon wahdaniyat sifat kalam mutasil
hijina sifat Allah teu aya rangkepanana. Allah gadu sifat kudrat, sabaraha kudrat Allah hiji. Erek nyieun langit ku kudrat nu eta, erek nyieun bumi ku kudrat nu eta, erek nyieun manusia ku kudrat nu eta, erek nundung iblis ku kudrat nu eta. Apapun yang Allah kerjakan itu melalui taksir, tidak kudrat anu ngan hiji-hijina teu aya rangkepanana. Beda jeung sifat manusia eta mah rangkepan. Kumaha rangkepanana sifat jelema? Kakuasaan jang nyieun kapal beda jeung kakuasaan jang nyieun comro. Cirina loba jalma nu bisa nyieun kapal tapi belum tentu bisa nyieun comro. Urang bisa nyieun comro tapi teu bisa nyieun kapal. Akibat kakawasan urang mah aya rangkepanana. Beda. Allah mah teu ku eta-eta keneh. Oh Habibi. Habibi bisa nyieun naon euy? Pesawat belum tentu Habibi bisa nyieun comro. Maneh bisa nyieun comro tapi cantang tuh maneh bisa nyieun pesawat. Sabab kakawasan manusia, kakawasan makhluk itu rangkep-rangkep. Beda jeung kakawasan Allah, hiji kakawasan Allah. Hijina sifat Allah teu aya rangkepanana. Paham deui ka dieu? Tilunya. Opat. Wahdaniyat sifat salab kamun pasir. Naon ieu? Di luar Allah teu aya nu ngagaduhan sifat kapangeranan. Hiji-hijina nu ngahak kana sifat rububiyah, sifat kapangeranan adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah wungkul nu kawasa, geuning cenah eta aya presiden kawasa, bupati kawasa, gubernur kawasa, eta mah kakawasaan, lain kawasanyaan. Kawasa anu terbatas dimensi ruang jeung waktu. Gubernur Jawa Barat, kawasa sote di Jawa Barat, dibawa ke Jawa Tengah, beak dicarekan ku Ganjar Pranowo. Terbatas dimensi ruang. Ridwan Kamil kawasa 5 tahun ayeuna, 5 tahun berikutnya belum tentu. Sabab kakawasan jelema terbatas ku dimensi ruang jeung waktu, dan ngaranna ge kakawasaan ku kudrotan, eta mah lain kudrotnyaan. Allah kudu hirup di luar Allah pae kabeh. Ieu mah hirupan. Hirup anu ngadaguan pae. Hirup anu moal lila, hirup anu kakurung ku dimensi ruang jeung waktu. Hirup anu kakurung ku zaman, sabab teu aya nu ngagaduhan sifat kapangeranan di luar Allah Subhanahu wa taala. 4, 5. Wahdaniyat fil af'al salab kamun pasil. Naon eta? Di luar Allah teu aya nu ngabogaan tapak damel. Kejo teu ngabogaan tapak ngawaregkeun simut, teu ngabogaan tapak ngahaneutkeun peso, teu ngabogaan tapak ngaraheutkeun seuneu, teu ngabogaan tapak nutungkeun. Nah atuh wae eta, lamun dikeureut, lamun ku peso sok kakeureut, lamun ku naon teh ku seuneu sok tutung. Eta mah adat. Adat eta tawakufun indat tikrori syai'i ma'asihati tahallufihi wa adami tasiri. Sabab loba nu dikeureut ku peso teu teurak siga di Banten debus. Loba nu diduruk teu tutung siga Nabi Ibrahim. Loba nu barang hakan teu wareg siga lauk Nabi Sulaiman. Sasulayan eta mah kabarengan we. Dan pada mulan Allah dina hukum adat teh tilu, hiji Allah nyieun nu nyambung, 2 Allah nyieun nu disambung, 3 Allah nyambungkeun antara nu nyambung jeung nu disambung. Nu nyiptakeun seuneu Allah, nu nyiptakeun suluh Allah, nu nyambungkeun antara seuneu jeung suluh Allah. Nu nyieun peso Allah, nu nyieun kulit Allah, nu ngagewekeun kulit ku peso itu pun Allah. Tinggal dina Majmu'atul Aqidah. Kengeu ajengan. Tilu pada mulan Allah dina hukum adat.
Nyeun nyambung, nyeun disambung, nyambungkeun antara nyambung jeung disambung. Padahal hakikatna di luar Allah teu aya nu ngageuhan sifat. Mata kacina balagugna lamun aya jalma wah kakalayangan ka ditu ka dieu neangan batu ali ieu mah batu ali jungjung darajat paragi naon naikeun pangkat ieu mah pirus paragi naon kawibawaan ieu mah comong paragi naon paragi ka awewe. Awas tingali dan batu kita biasana jalma nu kitu nu gagarayaman ka manu kitu eta teh jalma nu lemah iman. Jalma nu lemah imana osok gagarayaman, di mana susah di mana bingung gagarayaman, kana batu kana ali jeung kapasarean sing ingat nu kitu teh mata kupur pisan. Punten di luar Allah teh aya nu ngabogaan tapak dama. Penting pisan wengi tadi aya nu ngainbox asim kuring. Cenah ieu aya nu masihan ieu isim cenah. Saurna tiasa ngajaga diri kumaha hukumna ieu isim. Emot. Bahwa isim lain isim zaman isimakan tapi nu ditulis ku Ja'faron atau ku mangsa tu kunaon bae itu kaasup kana sihir ngaranna sihir wipik. 10 jenis sihir. Simia, himia, hindi, tilasmat, istihdamat, di antaranya adalah sihir wifik. Ngan terkait wifik, menurut Imam Ghazali ieu tafsil, aya wifik anu meunang nyaeta lamun ngarti kana maknana. Matak aya kitab Al-Awfaq eusina wifik kabeh. Cek sakao mutlak haram wipik teh, tetapi menurut Imam Ghazali menang lamun ngarti kana maknana. Seperti mana? Seperti dan Nihayatul-Jen. Lamun arek rebo wekasan. Nya dina sunat Dapul Bala rebo wekasan ngesok nulis isim dina naon? Dina piring. Salamun ala Nuh, salamun ala Ilyas, salamun tulis itu dicayan diinum. Eta mah meunang sabab aya maknaan. Ngana munut para ruku kaluhur kasangwinaru kahanap kasang batara kotak wir yang wir tah para itu di luar Allah teh aya nu ngabogaan tapak nama eueuh tidak ada nonsen. Sehingga lamun jelema geus kuat tauhid, sehingga jelema lamun geus kuat akidah, moal aya nu stres, moal aya nu depresi, moal aya nu peing, moal. Da aya depresi, aya peing, aya stres akibat boga anggapan nu nganyeri teh batur, nu nganyeri teh dulur, nu nganyeri teh jelema, nu ngateungeunahkeun teh deungeun-deungeun. Tapi langsung namun dibalikkan ke Allah, nu mereka tugeunah ieu teh Allah, nu mereka nyeri ieu teh Allah, nu mereka teungeunah ieu teh Allah. Wes bang blas angine begitu mah. Moal stres, moal lieur, moal peing, moal begung akibat mikiran kanyeri. Moal dibalikkan langsung ke Allah. Ia fungsi sesungguhnya dari seorang muwahhid. Nyalametkeun akidah, nyalametkeun awak, hibdun nafs, hibdud din, hibdul akidah. Itu tujuan utama daripada ilmu tauhid. Muwahhid sejati teh eta. Ieu we handai. Sifat wahdaniyat ayat 3 bidat fi sifat fil af'al anu mana tina nu tilu eta ngeuweuhkeun kana 5 kam. Wahdaniyat bidat salab ka muttasil, wahdaniyat bidat salab ka munfasil, wahdaniyat bi sifat salab ka muttasil, wahdaniyat bi sifat salab ka munfasil, wahdaniyat fil af'al salab ka munfasil. Dalilna. Dalil wahdaniyat Allah. Ada ya geus dalil keneh. Wayahna nya. Wayahna. Sing bari mikir ngajina. Balik mikir. Kuma dalil. Dalil lagi.
lamun Allah bing bilangan taruhlah Allah dua ulah wakaloba dua taruh Allah dua lamun Allah dua kemungkinan dua lamun Allah bing bilangan kemungkinan dua mana kemungkinan hiji kemungkinan sepakat Allah A jeung Allah B sepakat dua kemungkinan ikhtilaf Allah A hayang kieu Allah B hayang kitu hanya itu ittifaq ikhtilaf lamun Allah A jeung Allah B ittifaq maka gambaranana aya tilu misalkan Allah A jeung Allah B sepakat duana erek nyieun bumi Allah A hayang nyieun bumi Allah B hayang nyieun bumi maka kemungkinan aya tilu hiji Allah A jeung Allah B bareng duana nyieun bumi sementara eta hukumna mustahil sabab teu mungkin aya asar anu sahiji bari muksirna dua teu mungkin anakna hiji bapana dua teu mungkin pasti hiji dua ieu keur sepakatkeun Allah A heula geus beres Allah A tuluy Allah B Allah A heula nyieun bumi geus Allah A tuluy nyieun bumi Allah B maka eta ge hukumna mustahil naon sababna sabab tahsilul hasil naonan sia Allah be pan geus ku Allah ada nyieun bumi make kudu sia nyieun deui teu mustahil tilu ieu masih kene ittifaq kene ceuk Allah aing heula nya nyieun bumi ya beres nyieun bumi satengah ku aing ceuk Allah be ulah dibeakeun kabeh ku aing setengah deui eta oge hukumna mustahil naon sababna ketika Allah nyieun satengah bumi maka Allah be apes tina nyieun setengah bumi nu eta ketika Allah be nyieun setengah bumi maka Allah apes tina nyieun setengah bumi deui paham ya dia itu lamun ittifaq dua gambaran kedua ikhtilaf Allah hayang nyieun bumi Allah be mung naon terjadi pasea lamun pasea ruksak alam dunia lau kana fihi ma alihatun ilallahu la fasadata andaikan aya deui pangeran di luar Allah di muka bumi ya niscaya bumi bakal hancur tetapi fakta bumi lebihkeun ka ayeuna teu hancur berarti Allah henteu leuwih ti dua henteu leuwih ti hiji gitu henteu dua wehande nya wehana sing rada mikir lah salit langsung ada dalil nya geus paham meureun makna namanya tadinya mana nu 5 teh anu nyebutkeun dalil makam dalilna ieu bisa dipakai ngajaga akidah urang ti jelema-jelema anu nyebutkeun Allahu salisu salasa dan sebagainya ieu oge bisa dipakai pangdebat pikeun urang kamaranehanana hiji lamun Allah leuwih ti hiji berarti dua atau leuwih loba contoh deket Allah dua maka gambaran anu terjadi aya dua hiji Allah nu kahiji jeung Allah nu kadua sepakat dua Allah nu kahiji jeung Allah nu kadua ikhtilaf kumaha sepakat Allah nu kahiji hayang nyieun bumi Allah nu kahiji deui nu hiji deui hayang nyieun bumi kumaha gana ikhtilaf Allah nu kahiji hayang nyieun bumi Allah nu kadua mungeun nyieun bumi nah ikhtilaf lamun sepakat Allah nu kahiji Allah nu maka aya tilu gambaran kumaha gambaran nu kahiji gambaran nu kahiji cek Allah A teh sok Allah A cek Allah B teh Allah A sok nyieun bumi urang bareng ieu jeung aing nyarieun bumi eta duaan maka eta hukumna mustahil naon sababna sabab pakumpul dua tapak tina tapak nu sahiji itu hukumna mustahil gambaran kedua cek Allah B teh Allah A sok maneh we heula nyieun bumi ke aing nuturkeun Allah A nyieun bumi geus Allah A nyieun bumi Allah B ge nyieun bumi maka eta ge mustahil naon sababna
tahsilul hasil, ngasilkeun perkara nu geus hasil mustahil. Gambaran katilu cek Allah be, Allah asok nyieun heula ku maneh ngan setengah we nya ke setengah deui ku aing. Allah A nyieun bumi setengah, Allah B nyieun bumi setengah deui. Maka ketika Allah nyieun bumi anu setengah berarti manehanana apes tina nyieun setengah deui. Ketika Allah be nyieun bumi anu setengah, manehna apes tina nyieun setengah deui, eta oge mustahil. Jadi gambaran ittifaq mustahil. Ieu ngaranna burhanut tamanni. Ya. Burhanut tamannu lamun dina mantek mah kitu. Kedua, lamun Allah ajeng Allah be ikhtilaf. Allah hayang nyieun bumi, Allah be mung nyieun bumi. Maka naon terjadi? Ruksak di alam dunia. Ruksak ya begitu. Ya, pek teh aya bumi berarti Allah mungeun nyieun bumi apes. Pek teh eueuh bumi berarti Allah nu mungeun nyieun bumi kawasa Allah nu hayang nyieun bumi apes. Cek nu hiji hayang hujan, cek ieu hayang halodo. Ketika hujan berarti nu hayang halodo apes. Ketika halodo berarti nu hayang hujan nu apes. Itu mustahil. Ya. Maka torojo dawuhan Allah, laukana fihima alihatun ilallahu lafasadata. Andaikan di bumi ieu aya pangeran di luar Allah, maka tanwan deui ieu alam bakal rusak. Dia batal ya tuh patekadan umat Kristiani menyebutkan aya Tuhan ayah, aya Tuhan bunda, aya Tuhan anak. Batal ya patekadan umat Hindu aya menyebutkan aya dewa Brahmana sebagai dewa pencipta alam, dewa Wisnu sebagai dewa pemelihara alam, dewa Siwa sebagai dewa perusak alam. Itu kan terjadi taksim, terjadi pembagian sip gitu. Brahmana nyieun alam, nyieun alam mah catur we atawa sare. Itu kan mustahil gitu. Dewa Wisnu melihara alam, dewa Siwa ka mana? Keur catur wayah kieu mah ira dewa Siwa datangna engke ketika kiamat. Nah, itu kan mustahil. Itu. Ya. Itu adalah sifat wahdaniyat sing emut. Wahdaniyat itu merupakan asrofu mabahis hadalafan, pangmulia-muliana pembahasan ieu pan. Allah teh aya teu aya kawitna, aya teu aya tungtungna, teu aya sarupana, teu butuh kana tempat jeung teu butuh kanu ngayakeun, teu aya bilanganana. Wadaniyat cenah. Wadaniyat pidat salab kamutasil, wahdaniyat pidat salab, wahdaniyat pisifat salab, wahdaniyat pisifat salab kamun pasil, wahdaniyat pil af'al. Oh, hiji wahdaniyat pidat salab kamutasil, hijina dat Allah lain menang ngarangkepkeun tina pirang-pirang juj anu bing bilangan. Wahdaniyat salab kamun pasil, hijina dat Allah lain bagian tina anu loba. Wahdaniyat sifat salab kamutasil, hijina sifat Allah teu aya rangkepanana. Wahdaniyat sifat salab kamun pasil, di luar Allah teu aya anu ngagaduhan sifat kapangeranan. Wahdaniyat fil af'al salab kamun pasil, di luar Allah teu aya anu ngagaduhan tapak damel. Wa annahu lima yanalul adamu muhalifun burhanu hada kidamu, kiamuhu binafsi wahdaniyat munazahan usaniyah andidin ausibin syarikin mutlaqo wa walidin kadal walad wal astiku. Aduh can katerangkeun eta saeutik deui nya tapi atos sajam upina cekap sakitu seueur nya pembahasan wahdaniyat mah. Mudah-mudahan manfaat, hapunten tidak kalepatanana.
Wallahu a'lam bissawab.